Wilujeng sumping, wilujeng enjing sadayana. Tah, sameme kuring ini gawe kuring nyieun heula cirambay keur stok di warung. Ayeuna mah warungna dieusian ku si, ditungguan kitu, lain dieusian, ditungguan ku si Uwa gantian kitu. Tah, kuring ini telah gawe mau dibejakeun gitu kuring gawe di mana gitu, soalna can bisa diinformasikeun, can bisa pafotoan, can bisa dokumentasi di tempat pagawean. Tah, ieu teh aci jeung tarigu adonan cirambay. Acina 250 gram, tariguna 100 gram. Yuk, urang ngagolakeun heula cai. Ieu dibumbuan paling ku uyah hungkul bumbuna.